Neng Iis. Seret. Saeutik sudah Mas seuseuna geun. Heeh. Ieu mah saeutik nya. Kaju Neng Iis. Nuhun ya. Ampura, ngagawe kolo. Aja da pugu mah butuh pagawean. Lumayan yang meuli. Ya, engke lamun butuh nyeuse nanaon ke ka mah we nya. Ari aya jeung mulianana. Pake beas ge kajen. Ya aya beas mah. Hah? Aya. Aya beas mah kajen pake beas oge. Heeh. Ya. Iya, kayak tangari gak garing, kayak makan dia deh nya. Ari-ari gitu ge, kajen tari mah. Kajen, marek kali lingga lah, arek yang di pikulian. Nya, nya. Si bela. Ah, mau lah kebu haji mah ngirakan. Ngirakan, nah. Mau gitu. Masih diberi duit nang lagi loba, mana nih tiba ngepel lagi diberi 50.000. Aja lu orang mana penting untuk nyopet mak. Oh sih emang lagi, marek yang aneh lah kali itu nya. Kayak mak tangari kadi deh. Nah, iya panas nato. Ayo isnon ya. Mak. Kumaha we moekeun bajuna. Tapi tarunya oge sih, heeh dah di kuliah saeutik. Tapi asa lain itu mah ya. Kalau aya jeung dipeas mah manehna. Alhamdulillah, untung si Ismere pikulieun. Menang panjang meuli dengan sangu. Usum kieu mah kuli naon we? Ah. Neangan ka saha deui nya ieu teh. Ada emosinya, orangnya tuh loba ya. Kamaran si Uwe jalan matumben, biasanya suka kayak si Iis. Enak si Iis, keningannya apa sugan? Ulin. Mak, ngesi mana? Biasa geus mayang pikulieun. Duh, biasa sadi dieu ge mama asa teh balangsak wae nya ada pikulieun. Ya kumaha tuh? Sia geus cicingnya si Iem di ditu nah. Embung aing mah geus embung jeung si Iem ah. Pikulieun bisa. Di si Iis tuh kulitnya semenang pan sakit tuh. Mau nya minjemnya. Minjem teh hideung. Sama ege kuli ah teh dikun. Wih teh bakal bisa sama. Hidup sia orang-orang. Salah kieu teh balik-balik. Kawin deui meureunna. Bukan nama merek kawin deui mah nyawing teh kawin deui ah. Tos aing aturan deh teh hideung bisa sorangan oge. Si Mami. Ulah tuh si Iem, sampai emak kesana numpak mobil, ulah tuh si Iem. Iya, mah daek ngari si Gontok ka emak. Usaha ulah wae. Itu mah rule mah ngari si Iem mah. Emak ini mah mung dire si Gontok si Iem, emak rek neangan kuli mah sorang. Kadangnya daek ge usum kasawa, aduh. Oh, kadang kena mah usum nyeplok kae nama. Yo, si Iem di ditu gua katanya di gedong. Nya di imah gedong. Sampai emak mah nguruskeun. Ya, aya pikulin awas si emak. Ya, di mana orang kata boga duit? Ah, nyangkut di si Iis, saya tahu galpe lumayan. Nanti bang diberi 7.000 ku si Iis ya. Nyasar juga lumayan. Oke, nyusahara teh utang kalau ke Bakawi. Ya, itu lo bayi ya. Tapi panas ya kadang dege tangari dia. Di buah haji sugan ayah nah. Buah haji teh nyerakeun. Ya, lamun nyusah, lamun ngepet teh kita diberi duit 50.000 encan beas mah, encan itu nah, encan ieu nyerakeun. Maksudnya mah daek aji mumpung kitu nah kemana mah kudu. Iya kia kudu diunggungan ya lumayan mak lumayan kan ayah nak mak kebalansan ya ya tapi mama tak ituan jalan mana tapi emang masih gak cuan cak masih di siem kabe kono mah maka anak teh di gugu wae teh asaruana jeung si Iem tuh da. Kos uing mah da cokot teh emas nanggeus jual jeung di dieu. Da emang mah hak tuh da ge eta mah si Iem di luar nagari. Wah, kau nya teh jeung indungna ieu mama emang nagih boloan ka anak teh. Kabela wae si Iem, si Iem teh hidang oge. Sia ku nanya gugur tuh ka aing teh hidang. Oh, nya mah ngabejaan nya wajar lah emak eta kan emas-emas si Iem meulikeun ka emaknya kumaha dijual ge nya kembe ku naon. Nya ieu si Iem na ulaheun sih teh hidang. Udah digugu aing geus coy. Lah digugu atuh. Naon teh? Di bejaan kos kitu mah mah tak siem geuleun wae ge ka manehna. Sia di sarua geuleuh wae aing. Bela mah kitu wae geuleuh ngan geuleuh ka aing teh. Assalamualaikum. Mak. Mak. Assalamualaikum. Oh, meni unung aja lo, belum ada sih nini oda teh. Ya mau kadaharan ya ta. Ma. Ma. Buah-buah aru begitunya. Oh, itu nini oda. Ma. Hei, meni lapor, kemana sih? Jor ah, balik dari WA. Ah. Are kalembur ah. Di imah meni eueuh baturna, min deui. Ngawangkongna teh teh jauh jeung ngecrok duit we
nya celok duit. Ih, meni para rusing. Tah jelema teh unggal pe 13 duit wae sugan nya. Sarua aing ge 13 duit kudu ngusahakeun. Di lembur masuk rame wae da wae kieu teh. Di perumahan mah eueuh tukang dagang dengan kejo. Eueuh tukang langsa meliwat-liwat acan padahal marek masak ieu teh. Ah. Dengan sang masak sugan nya. Teh sakalian nampo mah odah kumaha kabarna nya. Sok melang sakapeung mah jaba gede angin sorangan wae di imah. Tapi manen hayang kos kitu wae hayang sorangan wae di dinya dibawa ka imah gerongge embung. Sabodo teuing mah kadawang pasar. Mak. Ujang kaset. Geus di mana? Aku lagi itu tadi apa namanya lihat-lihat sawah. Oh, sawah. Irah ayeuna na tandurna. Kemarin katanya. Terus tadi disuruh ke sawah lagi itu sama yang apa nih yang nandurnya. Geuning teh ka emak aja. Ini mau ke emak. Are ka emak. Iya. Irah tandurna irah sih. Sekarang katanya. Sekarang. Iya. Terus emak ayeuna ka sawah meureun. Paling nanti Ardi ke rumah madu mau ngobrol dulu ada sesuatu. Mau ngobrol. Ayo. Geus lila Ujang teh amrok-abrok jeung Ujang Kaset. Si Iem. Iya mah di ditu iya mah gedong nak. Rumah di sini sih. Ya di dia wae mama ah. Tegas tengandalkan si Iya mah ini mama sorangan wae. Yang benar. Terus gimana? Yang tuh gimana? Enggak sih mama di dia sorangan. Nah tapi kulina sorangan. Tadi dia manggis kulinya se di si Iis. Menang panya 7.000. Ayo mah gus awan usahakan mah ini mah kuli sorangan. Si Iya mah udah enggak. Enggak seterperduli si Iya mah enggak. Enggak seter ngomongkan si Iya. Ayo. Arek iya mama. Ayo. Gusti, wajir ya. Kemana gelis, meninggis gelis gitu. Ayo rekan turan, iya kama odah ya. Kau beneran, wing oge rek kama odah. Ya, mau HP ke nih. Nyamanya nu banget butuh kene kau sio. Eta kongkorong wasok dana haon. Jalan gitu Bu Haji sekalian kan wing tere kama odah. Bong, mesin tebere kan yang ketika kama odah. Sok fitnah, haji-haji mitahan we batur. Nyamanya memang pegawai anak-anak kau situ tuh dade. Ini kuburan sempit dan sok mitah we batur. Wah. Sempitan untuk nipuannya batur. Ini sanu nipuannya batur Bu Haji teh. Eh ini siapa pak? Bu Haji ngomong-ngomong menirempel nama Mas. Oh nah. Ya hebat tuh ya. Arek nyaingan wingnya Bu Haji. Oh ya ulang mana ngumpul apa Mas? Nah, barengan sama Bu Haji mak Mas iya teh ya Mas Bintang Korem. Ya sama kewe ayam. Wing mak iya Mas iya dah Mas di bawa tijedah. Oh ngomong bawa tijedah wae ah menang meli di eta oke. Di non di lajedong. Ih, sembarangan wae Bu Haji teh. Itulah. Nges sekalian Bu Haji, Bu Haji mah istirahat udah jauh kama Mua. Odah teh jauh Bu Haji. Moal, moal hatur nuhun kayak tapi kena kama odahna. Made oge joledan ini balik ka dieu mitu salawe-lawe acan di bekelan. Ya kunaan bung pindah ka imah gedong, hayang wae di imah bilik. Ya iya nya ah, kositu-kositu ge sertifikatan menete daripada ngontrak. Bung ah ayeuna jeung nya lamun ngadang dana di mah eta, oh beak meren 250 juta mah. Eta 250 juta ya duit nawe yam. Awah, kubu ge. Oh nya, eta daripada pake ngontrak beneran-beneran bilik atuh lah barolong. Beneran bilik, paling ge GRC doang meren. Hanya bae, mendingan rapet teh dan sorangan daripada ngontrak. Mau Bu Haji, ayo reksa kalian mah. Mbong, mual, hatur nuhun. Nyangus tari mual mah. Eta Bu Haji, reka mau odang. Panjang ke gedeng nungguan sa gedeng deh kadi tuh deh anturan deh ayah besin temang di dahar karunya. Ya wajib ini nitip ya sama orang. Gusti jeng naun sih ya nitip pak duit balain. Mesti eta yang mutu. Ya mutu nake letih. Ya. Nake mutu eta seker Bu Haji. Pan Bu Haji randa. Ya Bu Haji randa ke rumah mama mutu. Ya tuh mutu ya. Sajen sia ya mesen. Mutu ayo buka blender. Boga blender cina, dasar sok gelis banget tanya tiba bola, sok gelis banget ih, mekan pada. Gus, berang ya mau deh gini ngawu kadiyo, ngomongnya cina erek, angkatan baju, seharian apanya, ini kayak tinggal ngagosok ah maneh nak, tambahan beli dikit. Yes, ya. Oh. Mau udah kuli di sia eta. Oh, Bella karunya men. Sama menit tong teuingan, menit 7.000, bayar atuh 15 mah. Oh, nyata geda. Hmm. Kayak ditambahan deui ku aing cenah bosong. Sama menit ngagawekeun. Tapi bang menit ngagawekeun lumayan kitu nagih ya, sia boga susuru loba berekeun ka maneh.
Nah, nah hari ayah duit mama aing ge hae. Ya, hitung-hitung mantuan manehna. Oh, aing lagi ya. Mau haji ge. Da moal daekeun nguligeun ieu geus teu boga duit. Ieu mah sapae nganjuk nya? Heeh, ngiridit. Ih, urang mah meuli kontan. Ni ampun aing mah nanya teh. Hey, urang mah meuli kontan ieu. Ya, percaya ka si ama. Bukan mah taliti banget mah. Ih, sukan mah nya teh gawe. Cenah rek ka dieu tadi ge ningan eueuh. Tah, kan itu tuh manfaat. Tadi ge ka aing neang nanya ku cenah neang pikulin bela cenah mek ngulikeun mah jua ka aing teh ge ti mah. Mana mah ba duit ieu atuh. Hayu embung ngitung mantuan. Sapoe 20 mending ku aing ditabungkeun. Eta 7000 ge daekeun mah. Mun bae aya anakna ieu si Iem. Buku teu karenya mah. Ingan nya si Iem mah nya, ei. Cek mana mah geulis banget meureun nya galak we ka indungnya. Nit amit cek ge geulis mun cek indung nama. Aya geulis sih dak kawin atuh sudah pasti. Cek indung sia mah geulis. Geus aya nih balik ah. Indung sia mah geulis heula. Wala. Geus ah. Sugan sia rek ngagantikeun mah odah ya ngagosok. Dasar. Aduh, jaga teh meni panas harendeg seueuh ah. Marindung ieu. Ya, ka mana? Naon sia kamari mama bae indung aing? Maksudna? Itu dibawa ku anu jelema dua ante anu garede jangkung. Wah, oh, nyai indung sia anu hayangan aing mah teu oge. Ah, paling oge sina sia. Ah. Hei, sia mah mitnah wae, can aya bukti mah tawa kami. Aing nya ora setrek nyaloan kita pan sia menang ieu tah. Ih, saya ini lapor ke Kapolsek. Dan haonan. Iya, hubungan aja Kapolsek. Amun aing ngagoreng sia we karak aya. Emang aya undang-undang dasar kecuali melanggar hukum. Sia hukum. Apakah aku telah melanggar hukum? Ya bisa naik kamar lah. Kamar udah. Yuk, nggak udah abis kulinya setidaknya lupa duit. Nah, benar. Di si Iis. Iis tadi itu sampai nama ingat pinjam duit. Iis ya, ini mah gedong tapi kadi yang ngejam duit atau bapak duit. Si gedong token listrik tuh tata titi tata titi tata titi tak ingin pusing dah. Iis ya, we ayo nak emas gede kayak lekan kuma udah. Ya, ini kan jual gelang 17 gram ya, tutup emas bintang koronan tutup. Lu kayak anak nyemantak lu sih kemarin ngilu digawe ya jeng jelma dua ante anu gara de jangkung. Eh nya aing mah geus salaki, aing mah geus salaki nya sia we usaha ari bisa dae teu usaha. Nya aing embung jor we. Ya ge embung tuh. Nya jor aing ka bawa sakaba-kaba wo ge henteu jelma eta. Ya indung sia na we dokan antu wau ge milu wae. Aing ka mah aing. Yang ge Bu Haji golangan. Siapa gerang nanti pias, terus gue Bu Haji mah herangkan. Sebarangannya asli, hidang. Ya, ingat sama ayah, kayak trok duit. Ah, ayah usia Ima. Gue kayak kanan masih sama gaya di gede gue, Ima. Wai gedong, tak setoran. Ini sudah balik diri, kan dia, ya. Eh, setor mah setor lancar. Ayah nama ayah ngerka jual emas, beda tutup. Siapa tak itu diri itu, Bu Mas? Ya, betul lah, ini mah ngambil ke nelaki. Ini ulang ngambil ke nelaki, siapa sih di demo atau hidang? Di demo non urusana, eh, terserah gue dong, ngerka ngambil ke terserah gue. Menjak aku nyata tangga sia dosa nanu nanggung. Wah, ayo nawe ingat teka dosa. Awa. Aku nulis kita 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 tahu ingko sia sama ku molis. Banyak ku mas, ayo tengah pengen pengen lalaki, ayo tinggal beli duit dihidang. Yuk kan ayo daekun, cuma saya sepak, oke. Ya, iya, belum tahu dia. Eh, dasar si biang gosip, ih, amit, amit. Tiba hula, nyak, tiba hula. Aku si paik, jelma yang tamak, ih. Ya, ini mah ngopi aja. Oh, iya, mah. Eh, kopi doang. Kopi ge meni kuatan herang eta. Eh. Iya, lamun awe gawe ka dieu ulin aha. Papa enggak apa-apa. Heeh. Terus yang mama isukana nya tandurna nya ayeuna mah mogok pisan tadi geus nyeuseuh, geus kuli itu mau moekeun baju. Heeh. Iya, maka udah enggak ada yang ngurusin. Heeh. Udahlah, nanti tak dikasih lah. Ulah. Mama mendingan kene kuli kajen. Ari tibang dibere duit embung, awe gawe na embung. Ma capek. Kayak ma tandur ya, kayak ma tandur. Ma capek emaknya. Betul. Mun bisa ma kasbonnya lah kadia kamal. Kasbonnya lah. Tapi kayak isukannya, barah we ujang. Kasbonnya mau sekarang? Sekarang we tenanan kayak digawe nama isukan. Ya udah, pasti dulu ya. Berapa? Barah we jang. Ya. Liar lah, kia wae temat. 200? Eh, lo bateng, 100 ya, 100. 100 wae? Iya, 100 wae we. Enggak sih, iya 100 saya nyejang, iya barah poin. Ya udahlah, nanti kerja dulu aja lah, mama gampang lah. Ya enggak sih, mama kasbon 100 elak gitu ya, nya. Kayak hitung-hitung apa pandari, nya. Pokoknya kayak isukan mah, isuk-isuk saya di sawah kayak gitu. Itu Bu Haji gimana sih? Aku belum apa sih namanya, belum tahu tangan itu Bu Haji. Itu kumaha sih urusan nah, Ujang? Itu anu sawah urut Bu Haji teh lain dirinya. Oh udah emang aja unggal tandur lagi kumaha wae eta mah. Ceblokan emak eta teh. Heeh.
yang di sono, yang di sini tuh. Kalau yang di sini punya Bu Haji. Yang sono punya Bu Haji, yang sono punya Ayah Haji apa enggak tahu. Ya. Sabar ewang gitu Ujang teh. Jadi Bu Haji mah tadi jual kabeh sawah nak itu, cuma separo doang Kak Ujang. Tapi ada yang digadein juga sih. Bu Haji kan butuh uang ya. Ya udah itu paling gitu aja. Diminum ya. Sok diminum ya Ujang. Cuma air kopi herang doang. Enak. Kesibukan naon sih ayeuna Ujang Kasep? Ini mah ya bisnis ya. Bisnis. Ya, sekarang kita arti ke bisnis. Terus lihat-lihat sawah juga kan lumayan kan ya. Ya lumayan atuh Ujang ora kene Ujang teh geus boga sawah bari jeung ngagade oge. Ayeuna boga bisnis itu ieu. Ya, minta doanya aja. Kan jadi doakan wae ku mage Ujang, didoakan wae. Udah mah enggak usah kerja, enggak usah urus, udah nanti Ardi kasih. Enggak usah kerja, emak yang lapar. Kan nanti Ardi kasih. Ah, dikasihnya. Ngerakeun atuh emak ah. Apa daripada capek nanti emak ribet nanti pusing. Ya, Ujang ngaran jelema bangsa mah kudu udah capek. Enggak, aku bingung sama Iem kenapa enggak ke sini. Teu nyaho, enggak sulah di omong-omongkan jelema eta mah. Ya enggak gitu mah. Anak Bung, Mama, Bung, geus Bung diusahakeun ku manehna nyari hate. Ya gini aja. Aku nanti ke Iam. Rumahnya yang di perumahan itu ya? Heeh. Arek naon dah si Iam? Ngomong lah biar ulah. Daripada mah kayak gini terus, Mak. Mantap. Ya kan enggak gitu juga kan, nih, Mak, ya. Anak itu harus berbakti kepada orang tua. Ya heeh, dia pokok si Iam mah teu ngarti kan kitu. Ah, ya masa enggak kayak gitu sih? Nanti aku ngomongin lah Iamnya lah. Dia pakai kayak gitu terus. Ya ini sekarang emak nggak usaha. Ya kalau misalkan nggak ada yang usahin siapa sih? Makanya... Usaha sorangan, Mama mantak, Mama harus usaha sorangan. Kuli naon oge ayo, Mama. Yang penting mah menang duit, menang jajan, itu. Terus gimana nanti? Emak kan capek, entarnya sakit, siapa yang ngurusin coba? Naon? Nggak gitu tuh, Mak. Ya udahlah, ya. Itu udah cukup nggak? Cukup. Cukup itu udah. Oke, kayaknya lamun kurang minta deh Kak Ujang. Heeh. Ku Iem. Mak. Atau si Ujang Kasep keur naon mah di dieu? Iem. Kamu enggak pernah ke sini? Enggak pernah ke sini. Unggal pege di tempuan wae. Kasian, tahu enggak? Ya kasianna bere atuh duit ku kamu. Ih, kamu kok gitu ya jadi anak teh. Enggak usah kayak gitu dong. Harus berbakti sama orang tua. Kamu jangan ceramah. Aku pusing. Cari kenal ya maka dia. Karetnya tukang dengan kejo, Mak. Ya kan itu kabar, kurang kadi ya. Allah, pukul. Mata kadi kan yang anak. Cuman, Mak, ngagoreng teri. Boro-boro ngagoreng teri, ayo mages kuli kasih is. Kuli? Menang barat duit, Mak. Berenang sih ya. Mak, uing teh, harus jual emas cari tanah tehnya. Toko nate tutup. Ya mana kayak minggu, ayo nama. Mak, buka simpanan. Boro-boro. Atau nyekel duit, Mak. Ya iya mah pikulian si Ardi, si Ujang Kasep, si Ujang Kasep, si sawah. Ya, Mak, Senen mah aja ya, muka ada toko emas bintang korem. Diinjem ya, diinjem usia. Mate, ih. Sudi tuh yang nginjem kasih ya. Nanti emang gimana? Oh, ya suka nih dibayar, daerah tutup, toko naah, kue minggu. Emang sih terbuka si simpanan sampai rak-rak acan? Oh, mah Allah, token oke tata titi tuae para rusing. Emang sih te ngerakeun eta kos gitu ku tatangga, ha? Ya ngerak-ngerak aja dari perumahan mah masing-masing mah teh. Ya gawe digedekeun, tongkorong meuli kuat gede eta sia. Ya iya kenapa enggak di sini nemenin emak? Enggak mau ah di sini mah bilik takutnya ketinggan. Moldaek anu gede. Moldaek anu gede gayana mah moldaek. Meuli token mah. Imah gede uwe tokenan, ngararakun teuy. Mendingan kos aing ya, aing mah kabayaran wae alhamdulillah aing mah. Bea seueur tuh. Ye. Eh, ngeunah teuy. Ngeunah teuy. Disukan. Ujang arek uih mah uih we Jang. Udah pusing banget. Heeh, ayo. Lanjut ya. Ayo Jang, nun yang kayak isukan isuk-isuk mah ka sawah. Ya. Jagain emak ya. Udah nanti aja. Ke era-eraun nyacap duit tau si Ujang Kasep. Eta kongkorong di kuat segede naon, si teu ngerakeun ku kongkorong. Nyeun teu ngerakeun mah ngerakeun naonan sih. Pukuing teh nya rek ngajual emas teh nya teh mere ngajual gelang tah nu ieu tah nu 13 gram. Ya kurang lain ti kamari tim. Tutup. Tutup. Lamun teu tutup mah boga duit ayeuna ge. Nang teu sabar isukan nah ka ditu. Ah. Atuh mah. Jadi anak kan 20.000 mah jadi 120. Tuh mah batuk wae. Batuk wae heuh puku aing teh. Nyang minumna cai gentong wae di dieu di itu mah cai na ge cai jatam. Ya cai na udah si teh dang si teh.
ngayana cai gentong. Ngalain ada cai gentong besi aya nu utek-utekan kita jadi batu katikoro. Di ditu makan higienis manginum oge cai galan. Cai galan, teh dang. Oh, cai galon. Tuh. Jadi makan minum ge cai kendi. Atuh mangin jeung mah ih dibayarna ge 120. Tuh ah iya mieu. Pikulin aing kitu bos. Kagak lah mun percaya ya. Gelang cekel ku mata. Bong. Bong kelo ge teh nyalahkeun sia aing. Moal ieu teh isukan mah ka ditu. Katana abang pangajualkeun. Jauh-jauh teuing sia. Atuh mah ih, pirako karunya na ka anak teh plas we. Karunya sia, emang sia karunya teh ka aing. Karunya teh. Urang mah karunya lamun teu karunya mah urang mah mantak neneang ka dieu. Cina balik ka imah gedong. Ulah ngajedog di imah bilik. Sia mah babari teh nyeplakeun ka induk teh kitu. Nya mana weh hayang weh ngajedog di dio. Emang hayang mandiri ah bung nyusahkeun anak. Hayang mandiri weh ah di baheula hayang mandiri weh hayang mandiri. Geus buraena diinjem ah. 100.000 ieu mah aing sakeur meuli beas. Itu beas aing teh seueur. Cenah tadi loba beas. Ayeuna teu seueur. Na isukan oge wing isuk lah jam 10-an ngajual amas. Bener sia ka dia deui nya. Heeh. Kira ku bobodo ah. Yo. Tah kitu tuh mah. Nanaon teh. Ana kain indung-indung kene sia teh ye. Mah, kulit tandur na isukan meureun. Heeh. Nya mah kulit tandur sing rajin. Heeh. Teh isukan ge dibayar mah, ulah sieun. Ih, teh dileuwihan nya 20 nya. 100 ge teh nanaon ieu mah aya teh dileuwihan. Heeh, 20. Mah kade bajuing anu dilamari nya ulah sampai dipiceunan. Piceunan ku aing. Euy, nya atuh mah. Apa sia boga baju aralus ditu? Nya eta kan baju kanang-kanangan memeh ka Saudi. Dijieun imah we ieu embung sia mangarenovasi ieu padahal mah lumayan teh dang tong kudu mayar waya kontrakan di dieu geus aya ge sia tuh ninggalan duit ka aing lain aing ninggalin duit ka sia mah nuhun nya wing arek balik heula arek meuli token nya mah itu bisa minta tati detek medengan sangu mah geus darcan boro-boro ah nya geus mah nyagreteri we nya biar meuli dengan sangu napa kitu ah mantok ah. Mah itu kan kayak mun jam 10-an nya, teu wing ka dieu deui. Oh, ku aya ditungguan. Alamun sawah aing di imah aing di sawah hari itu. Heeh. Batin teh. Badak. Anak si Kasman ku kitu-kitu teh. Kasman, anak sia. Ah, ampun, teingan aing boga duit 100.000 na diberekeun. Kurang kumaha ayam, kurang kumaha. Ah, punteng. Enggak seneng hati. Eksan. Ini parah ranas jaga teh ah. Ya, mereka mana? Mereka mah Oda. Oh, tadi aing dieu amprok jeung mana nangis. Kedeng heula, kedeng heula. Mani ngarekan si ieu nanaon mani nga eta heula ka jelema. Oh, nu kamari. Heeh, ngabahas eta heula nya. Ka jelema beungar sumasih.